Bayaran sekolah budak ibu setahun kuturin kita. Bu, KBG-nya. Sebut di pau ku abdi teh berkah tuh. Subang di sadaya daerah masih kene aya ibu-ibu nu apruk-aprukan dagang jeung dahar isukan meuli beas mayar listrik yang budak sekolah. Tapi upami putra na prihatin, upami putra na tapak na pakuran diri, upami putra na rajin puasa, upami putra na nyaah ka indung na kurasana, enjing jagana ge teu pasti aya budak nu sukses tinu rahim. Kuring mural Cimata sabab nu kieu teh indung kuring mun wayah kieu tarasare sagala dikokolakeun sagala diuruskeun sagala dijinkeun mah budak nu salapananda mudah-mudahan yeun penting pikeun urang yeun Indonesia kuat kulantaran peran indungna nu bisa ngabagi rejeki salakina, indungna nu bisa mantuan salakina, indungna nu bisa ngokolakeun pendidikan barudakna, indungna bisa ngokolakeun eusi dapurna sagala dikokolakeun yang penting budakna datang. Mudah-mudahan berkah teka payun urang gaduh pamimpin di Garut. Amin. Bapak jeung indung. Mudah-mudahan kapayun indung-indung nu model kieu dilindungi ku negara. Amin. Jaminan hari tuana dilindungi, kecelakaan kerjana dilindungi, sabab naon pegat indungna, pegat dahar beurang. Ieu artos 5 juta 100, engke dijaga jadi 10 juta. Alhamdulillah ya Allah. Kayak bekal pendidikan budak ibu, ugi karengse tiasa, sapalih kanggo modal. Kuring-kuring model kieu lain urusan pepolitikan hampir unggal peuting puluhan tahun model kieu politik mah urusan nomor sabaraha tapi nu paling utama hirup ngawangun kamanusaan ngamulyakeun indung sakali deui hirup nu paling utama ngamulyakeun indung hirup utama ngamulyakeun indung kuring geus moal bisa ngamulyakeun indung lahirna
ukur bisa ngamuliakeun indung batin. Wilujeng kainung indung bisa dayana terus ngelahirkan manusia-manusia pilihan, manusia-manusia sempurna, manusia-manusia nungin kamuliaan kepada kuduhna. Can. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok HP-nya hilang?